Kukurilingan. Nah teu lieur Neng kukurilingan. Ah henteu Mang, da aku mah udah biasa makan kolecer. Oh kitu. Lagi pula aku mah kukurilingan teh bari neangan nu amis-amis. Nu amis-amis sarupa ning buah-buahan Neng. Nya Mang, naon bae nu kapanggih. Asa lirik lagu eta mah. Lain lagu atuh Mang. Naon atuh? Pupuh ngaranna. Oh, pupuh Kinanti nya. Tah eta, kieu geura haleangna teh. Budak ketik bisa ngapung babakuna tengah peuting nguring ka kalayangan neangan nu amis-amis sarupaning buah-buahan naon bae nu kapanggih. Hihi, bisaan si Neng. Is atuh puguh wae urang teh kudu daek ngamumule seni budaya sorangan. Lain kitu Mang. Sip lah Neng. Tarik Mang.